Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sadaya puji sinar syukur urang sanggakeun ka Gusti anu murbeng alam, anu maha welas tur maha asih. Henteu aya pilih kasih ka sugri anu kumeli ieu bumi. Para wargi nu kusim kuring dipika hormat. Dina ieu waktu sim kuring teh baris nyobi ngaguar tema ieu diantara anu unina hayu pake bahasa Sunda anu leres. Anu mimiti urang teh kedah bangga hirup salak wargi nagara anu benghar budaya. Budaya urang Jawa Barat nyata budaya Sunda. Budaya anu katingali dina soal bahasa. Asana teh ane, lamun urang Sunda tetiasa nyarios bahasa Sunda. Piraku urang Batak make bahasa Batak, urang Jawa make bahasa Jawa, ari urang Sunda teu bisa make bahasa Sunda. Nu jadi masalah kumaha sangkan bahasa Sunda teh bahasa pangajikan rasa henteu tumpur. Najan patalekan ieu teh karasana asa bombastis. Tapi bahasa Sunda hari make bahasa Sunda eta teh ngadukung kana tumbuhna bahasa Sunda khususna di kota-kota gede anu padumukna multi etnis, anu lamun nempo gejalana sapertos anu karandapan ku simkuring asana teh lain hal anu pamuhalan kaharepna bahasa Sunda teh baris tumpur. Nyarita make bahasa Sunda hari make bahasa Sunda eta teh ngadukung kana tumbuhna bahasa Sunda khususna di kota-kota gede anu padumukna multi etnis, anu mata cilaka pisan lamun barudak rumaja teu diajak nyarita make bahasa Sunda di imahna. Atuda diraha dipake bahasa Sunda teh lamun lain di imah. Sabab di luar imah mah nyagir dipake, tapi ges pabalir jeung dirembeuh ku bahasa Indonesia. Ucara kitu diharapkeun bakal aya generasi anu baris muluikeun eksistensi bahasa Sunda di tanah parahyangan. Mun urang aku urang Sunda, hayu urang nyarita make bahasa Sunda. Khususna pikeun naneman Sunda ayeuna. Ari nyarita, ari hareu ka balarea teh kuduna make bahasa Sunda anu sopan sareng leres. Nah, ayeuna mah loba urang Sunda anu ngarasa gengsi lamun kudu ngagunakeun bahasa Sunda. Padahal mah cik para ahli teh bahasa Sunda teh kaasup kana salah sahiji bahasa anu beunghar kosakata. Hayu urang nyarita make bahasa Sunda, ulah ngaraos isin era atau napi gengsi make bahasa Sunda. Hadirin, ulah sieun disebut urang Sunda kampung bau disu pedah nyarita make bahasa Sunda. Sabab urang teh kudu nama ngarasa reueus sabab geus ngamumule budaya karuhun. Rupina mung sakitu ti simkuring. Hapunten, simkuring teh sanes bade ngabejaan bulu tuur atau napi mamatahan wajahin kameri. Hapunten sakali di pilih aya bahasa anu kirang berna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.